Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullah faqad faza muttaqun. Wallahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin alim wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udzu billahi samii'il alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Al-ayah wa qala ta'ala ayat wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Al-ayah maknaha wallahu ta'ala alam bimuradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimatin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan maning taqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla ayyatua. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu biqauli du'a Allahumma nawwir qulubana binuril Islam amin. Allahumma nawwir qulubana binuril iman. Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ummata Muhammadin. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun, sepuh, para alim, para kiai, para ajengan, tokoh masyarakat, bil khusus Al-Mukarram selaku kepala madrasah diniyah Nukalintang sadayana para alimul ulama sangat kusimari dihormati. Kalayan muga dipaparin panjang yuswa nu barokah. Akhina Al-Mukarram pangarsa kori nembe pisan ngalantunkeun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Karunia dinu maha kawasa dilantunkeun ku sora nu wejehna ngeunah kadengena. Saking ku ngeunah tapi ka laileya nunutan. Rai kesang kadak kesang leutik nih hayang ngagolepak asa dipepeni. Teuing memang ceuli nu teu tuman. Jika nama eta Teuing memang kumaha eta teh. Dara rasaan unggal-unggal ngadengen nu qori kana panon teh tunu. Bener teh. Disebutkeun genah lain kakarak ngadengen nu genah. Tapi jarang jelema ngadengekeun bahkan lalajo artis na panggung ngalagu tapi kalai nunutan jarang rasana. Jadi karena diibingkeun padahal mah lain teh. Karena ceulina can kadidik ngadenge Quran. Mata ku Quran mah teu kalai-laya. Sigana mah kitu. Ku akibat tepati biasa ceulina ngadenge Al-Qur'an. Sakali didengekeun teh kana Quran bedus kuat rarasaan meni. Awas kumaha. Doakeun
Mantenan nu ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an muga dipaparin panjang yuswa nu barokah. Al-Mukarrom pangarsa pengatur waktu, pembawa acara, aparatur pemerintah manawi aya, sadayana wali murid, warga masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda kali pemudi, oge para murid madrasah diniyah nu kalintang sangat dihormati kalayan muga-muga sadayana aya dina panantayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tadi teh nimbulkeun pertanyaan sebetulna nama ini ti imah teh teh tulus teh samen teh. Tulus teh samen teh. Kunaon sabab memang ketat ayeuna teh PPKM. Nagara ngayakeun aturan karena masalah corona. Disadari atau tidak, diterima atau henteu, corona memang benar adanya. Karena buktina geuning loba di urang oge korban dampak corona. Hanya saja nu sok ngegede-gede nama ngedumur-dumurna media. Saeutik tina masalah corona seolah-olah mangrupakeun kanyaah ti Allah ke urang sadaya. Jika urang memang alus narimakeunana kana wabah corona. Tapi jika urang salah narimakeunana lain kanyaah justru corona mangrupakeun siksa. Di mana letakna kanyaah ti Allah, Allah negor ka urang sadaya ku sabab turunna wabah corona. Sangkan urang sadaya sama-sama tumarima kana kasalahan masing-masing jeung sama-sama daek kembali ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi jika orang salah narimakeunana wabah corona lain kanyaah ti Allah, justru wabah corona merupakan adab yang orang ketika orang salah narimakeunana. Nu mana bukti salah narimakeunana lain sadar jeung tumarima kana kasalahan masing-masing, justru sabalikna saling ungkit, saling hujat, saling caci maki, saling salahkeun. Benar teh? Terlalu pintar kita ketika menilai orang lain. Terlalu telik ketika orang memvonis dan menghakimi orang lain, sementara orang poho karena kadzaliman diri orang pribadi. Rata-rata memang seperti itu. Jadi balik deui, hikmah nu kudu urang dicopot tina sabab turunna wabah corona, hayu urang sama-sama babarengan kembali ka Gusti Allah. Karena lamun tuluy urang saling salahkeun, panyakit moadaikeun eureun, nu aya urang wae saling gorengkeun, nu aya wae urang saling benci, saling caci maki. Bener teh? Maka berhentilah untuk saling menyalahkan. Salah saha eueuh nu salah namun saya dipikir dasar area ge mungkin turunna wabah corona teh. Ngan nu pasti wabah corona ieu adalah katentuan ti Gusti Allah. Sok orang buka cara pemikiran orang buka cara pandang rohani orang. Nu pasti wabah corona ieu adalah kepastian ti Gusti Allah bahwa jauh-jauh hari sameme urang turun ke alam dunia dikersakeun ku Allah, diguratkeun ku fanasis Allah, ku sifat irodah waktu urang di alam arwah tahun sekian bakal turun disebutkeun wabah corona. Wabah teh apa cuma corona, badak jeung lain kakarak turun ayeuna begitu pernah turun wabah taun. Leuwih angot ngomong wabah taun. Artina leuwih angot ari wabah taun mah 80-20 persentasena. 20 nu hirup, 80 na marawat. Itu wabah taun. Singkar pluk jalma kawas hayang pulentuk. Eta wabah taun lamun corona teu neupi kana wabah taun. Da 80-20 nu maot 80 na hariru ketika terkena corona. Ngan sadalah balik itu urang mah teu kudu keueung. Da maot mah geus kapastian ti Allah. Hanya saja ketika ngajalankeun syariat dohir mah keur ngantisipasi memang perlu da urang sebagai makhluk kahati. Jadi tong kudu sieun tong kudu keueung da ti baheula ge Allah teu nyieun wakil selain ti ka Ajrail di teu nyabut nyawa mah.
Matak dikala aya jelema maot tong kudu aneh tong kudu riweuh serangan anu kubu mah serangan Ajroil. Bener. Da teu diserang ku si eta mah moal tewas. Sok buktikan jelema kotruk murag tina kalapa. Tapi karikes cangkenga teu diserang mah ku Ajroil hirup keneh we. Abuhna motor ketika rajet. Teu diserang mah ku Ajroil hirup keneh. Kan sanajan ngagoler di luhur kasur ketika diserang ku Ajroil tewas wae. Tah ieu nu kurang perlu diantisipasi. Iraha datangna Ajroil misterius. Eueuh nu apa? Kunaon pangna dimisteriuskeun ku Allah datangna Ajroil teu dibere beja waktuna supaya urangna siap. Dasar area teh pada sanggeut maot teh alasan akunan can siap. Lamun geus siap mah berbekalkan amal anu banyak pasti hayang. Kunaon karena di dunia mah capek. Sarerea dari dunia teh capek. Eueuh nu geunah da bungah di dunia mah misterius. Artina misterius ka bungah teh silih tuding. Cek petani pedagang nu geunah. Cek pedagang petani nu geunah, tungtungna sanu geunah tudingkeun deui pejabat cenah nu geunah. Cek pejabat tudingkeun deui rakyat nu geunah. Cek rakyat pejabat nu geunah, tungtungna silih tuding balikeun deui ka kiai cenah nu geunah. Cek kiainya obor-obor ka geunah jadi kiai ripu, tungtungna balikeun deui ka santri nu geunah. Cek santri geunahnya cenah jadi kiai. Bener teh? Jadi bunga teh misterius di dunia mah. Buktina misterius geuningan ka bunga teh silih tuding. Di mana aya nasi bunga teh? Ulah kali lu kade. Kadang-kadang jelema rek mana lah kadenteng dewe kana galau di iman. Oh meureunna nyangka di genteng teh aya si bunga. Aya si bahagia. Samaruk padahal lamun ditanya urang genteng bahagia kabeh teh. Berarti lain di genteng kayak masih bahagia. Ini ke Bandung, ini ke Jakarta, ketika ini ke luar negeri. Jangan si bunga. Pertanyaan udah dari itu bunga kabeh teh henteu, akur kawas di dia. Berarti meureun si bunga teh lain diteangan tapi diciptakeun. Arti si bunga teh lain diteangan tapi diciptakeun. Kumaha cara nyiptakeunana agar urang hirup bunga tumarima kana qada jeung qadar ti Gusti Allah. Geus eueuh deui jalan nu paling mudah agar urang hirup bisa bunga tumarima kana qada jeung qadar ti Allah. Maka cek abdi hirup mah lain pilihan. Tapi kasiapan rohani keur narima ora kehendak nu geus ditangtukeun. Kunaon pangna lain pilihan lamun hirup pilihan kabeh ge milih bunga. Moal aya nu susah. Kabeh ge milih beunghar. Buktina beunghar kabeh. Kabeh milih pinter sarerea teh. Lamun memang hirup teh pilihan. Otomatis sarerea milih alus mung goreng, alus kabeh teh. Berarti jelas hirup teh lain pilihan, tapi naon? Kasiapan rohani keur narima katantuan ti Gusti Allah. Mata kumaha ge rukun iman nomor kagenep iman kana qada jeung qadar. Kunaon pangna qada jeung qadar dijadikeun rukun dina kaimanan. Ternyata nu paling berat dina hirup adalah narima kapastian ti Allah. Buktina teuing turunna wabah corona terus saling salahkeun. Ya. Salah pemerintah salah rakyat teu ngawararo kana aturan. Udah kitu teh. Cek pamarentah salah masyarakat teu ngawararo teu beunang diatur ditah PSBB ayo pelayaman. Cek rakyat salah pamarentah cek pikir saha nu salah nu salah da geus kapastian. Nganu hadena kudu sama-sama tumarima kana kapastian kumaha tuh. Oh jalan iwati ayo sama-sama balik tong saling memuja. Dan sama-sama capek, orang rakyat capek dampakna karena ekonomi pan keuangan tapi kakadeng sarerea.
Uyuhan orang dieu mah dasar buka ulah badak bisa we samen. Leuwih cadak mah we samen taun ayeuna. Kunaon pangaeuh samennya kan geus calaletre masyarakat. Itipna geus carang. Makaya kamari teh tulus panen. Untung masih kene baris sasamen. Ekonomi nu jadi dampak. Ketika dampak kena ekonomi petani ge jadi korban. Jadi sarerea ngarasa hijeun. Nah balik deui ka nu tadi. Jadi kepastian Allah nangtukeun keur waktu di azali sampai meh urang bijil ka alam dunia. Keur waktu urang berbentuk nur keneh, keur waktu urang di alam arwah. Sabab Allah wajib memiliki sifat iradah. Artinya Allah maha menghendaki. Sementara iradah Allah ta'aluk waktu di azali suluhi kodim jeung tanjizi kodim fil azali. Artinya suluhi kodim Allah siap waktu di azali nantukeun kana sakabeh perkara nu mungkin. Jeung tanjizi kodim fil azali artinya Allah bukti nantukeun kana sakabeh perkara nu mungkin. Jadi memeh urang bijil ka alam dunia kehendak Allah waktu di azali geus keuna. Si anu bin anu jatah umurna sakian, si anu bin anu pinasibeunana kieu, si anu bin anu jodohna ka anu, si anu bin anu bakal ngalami anu. Kabeh setiap hulu geus boga katentuan masing-masing. Mata bubrang urang ka alam dunia tinggal lalajo panangtu Allah. Mata hirup teh bisa sakaya otak urang bener teh. Soke buktikeun gerak lamun saya hirup bener teu bisa sakaya otak. Cek otak mah hayang bunga tapi Allah mere susah. Cek otak hayang salamet tapi kadang geuning cuplak inung suku ti tajong. Bener. Tadi dia urang nu kudu sadarna masalah narima katamtuan ti Gusti Allah. Pangberat-beratna dina hirup. Digawe salat mah gampang. Meskipun loba keneh nun teu na. Sebetulnya gampang meskipun loba keneh anu henteu na. Di mana gampangna bandingkeun antara salat jeung ngalaktor capek mana. Antara salat jeung ngarit marab doma capek mana. Antara salat jeung wajahi kalaut capek mana. Capek keneh mojokan di sawah. Tapi jelema mojokan di sawah ti isuk ngelup tapi ka sore teh sing kabejakeun mabur ti pandi mojokan. Tapi karena salatna boro-boro ka kabur digawe nage kuat ka henteu da teu pasti rugi. Kunaon pertanyaanna geuning kana salat masang jadi berat padahal eta teh ngitung capek keneh lalampah. Capek kene mojokan, capek kene ngalaktor, capek kene ngarit. Hanya saja jawabanana ari kana gagawe mah dirina geus tuman ka didik. Pangatuman karena ngarasa dituntut ku kabutuhan syahwat batin, beuteung lapar hayang dahar, gerong haus hayang nginum. Awak tiris hayang make baju. Suku cangkel hayang boga kendaraan. Panontun hayang sare butuh tempat tinggal. Karena aya tuntutan daek tuntutan lalampah. Karena geus biasa dibawa lalampah, sakumaha capek ge tetep dijalani. Tah kana salat mah can ngarasa dituntut. Padahal salat teh lain jang Allah balik jang urang-urang keneh. Maka kebagian urang agul ladang ibadah kunaon dia teu butuh Allah mah ibadah urang. Singkahan deh, Allah terbutuhin ke ibadah orang. Hanya saja Allah nita ibadah lain jang Allah jang orang-orang kene kunaon masang jang orang-orang kene kieu supaya ka hati jalema ngarasa dituntut jeung ngarasa ditekan ku kewajiban ibadah. Sebetulnya Allah teu nekan. Sebetulnya Allah teu nekan kunaon pang Allah teu nekan da Allah mah teu butuhin ku ladang ibadah urang.
Ngan Allah minta ibadah hanya saja Allah uningan sesuatu naon anu alus yang kurang. Nganepakeun kealusan eta kadang-kadang ku urang sok dianggap gagabah. Kusabab dianggap gagabah, lahirlah dina agama urang berbentuk hukum, aya wajib, aya haram, aya sunat dan lain-lain. Tah pangna diayakeun hukum teh Allah rek nibakeun kanyaah Allah ka urang supaya urang boga nilai hade dina hirup. Contoh, amari bulan Ramadan diwajibkeun puasa ku Allah. Kunaon Allah mawajibkeun puasa? Allah teu butuheun ku ladang puasa urang, ngan urang nu butuh ku ladang puasa urang. Di mana letakna urang butuh ladang puasa urang? Di balik puasa nu dipigawe aya nilai manfaat jeung maslahat ka diri urang. Di mana nilai manfaat jeung maslahatna? Allah ngadidik sabar ka urang. Kusabab puasa leuwih didikan sabarna dina puasa. Keur puasa gerak tengah ereng-erengan boro-boro nempo rujak, cacakan nempo cikolomeran juga amis. Bener. Jadi beda pendidikan antara sholat yang puasa. Nu mana memang puasa mah ngalatih kejujuran antara urang jeung Allah. Hartina ngalatih kejujuran antara urang jeung Allah, ku sholat mah urang katempo keneh ku batur. Bener teh. Ungkun-ungkunna zakat, haji katempo, tapi coba puasa. Kanyahoan teh kumaha? Teu bisa. Hanya antara urang jeung Allah. Wah cenah beda nu puasa mah leuleus mah ku urang HSG bisa. Garing kena bibirna, garing bibirna ku sariawan ge bisa. Tapi puasa mah jelas-jelas diuji kejujuran ku Allah. Maka teu saeutik jelema hilang kejujuranna teu waktu puasa. Tengah ku ereng-erengan teu kuat capek kalau lolos kacai pura-pura si beungeut. Karena maka kamu teu diburakkeun deui. Bener teu diuji kejujuran ku Allah. Jadi dia orang kudu jujurna. Hanya antara orang dengan Allah hubungan puasa mah. Kitu mah leuleus bisa ku pura-pura, garing bibir bisa ku pura-pura. Salat mah katempo dalugna, zakat katempo dakna, haji katempo migawe tapi puasa. Hanya antara orang dengan Allah maka teu saeutik kumaha eueuh batur geduh teh ngaliwet dari saung sorangan. Nah, teh keur diuji kejujuran. Nah, tapi si ayah apa dalam jujurnya kita tak kamari bulan puasa. Rumah saya batur, enyoh ngopi, baturannya ke jarum coklat. Tadi saya nyatu. Balik itu balik. Di balik Allah muji kejujuran jeung Allah ngadidik kasabaran urang. Sabab cek Rasul as-saumu nisfu sobri. Saparo pendidikan sabar teh ayana dina puasa. Karasa laleusna bulan puasa. Jeung karasa tensi emosi teh di bulan puasa mah gampang kana ngagas. Bener. Padahal eueuh tanaga tapi kunaon tensi emosi menang jadi luar biasa. Didinya dididik sabar teh Allah. Sementara asobru nisful iman cek Rasul, saparo kaimanan ayana dina kasabaran, maka bisi hayang nguji jelema kana jeung ipisna iman dina kasabaran aya. Antara gede jeung leutikna kasabaran itulah kadar ukuran keimanan jelema. Lamun sabar insyaallah imanna kuat, ngan lamun kadar sabarna lemah berarti tanda imanna lemah. Sabab saparo keimanan ayana dina kasabaran. Sementara sabar runtukanna dua perkara, hiji sabar tina, kadua sabar kana. Sabar tina musibah, sabar kana yang hareupan ibadah. Biasa orang mah nyaho sabar tina musibah, padahal lain tina musibah hungkul ibadah ge sarua butuh kasabaran. Buktina ibadah butuh kasabaran depakeun di pangajian. Culang cileun hayang lolos. Tungtungna karasa beuki tiris, karasa beuki tunu. Alasan kunaon pangna ngoloson? Simpel jawabanna, kadar sabarna ipis.
Ketika kadar sabarna ipis tanda berarti kadar keimananna lemah. Khawatir di saat iman lemah maut teu bisa kabawa iman jeung istana naudzubillah min. Kok pikir ku urang. Kunaon batur kuat tapi ka geus tolak aya urang teu mampu. Oh batur mah sabar, urang mah teu sabar. Jelas ibadah teh butuh kasabar. Pangangololos teh karena teu sabar. Ketika teu sabar berarti kadar iman ipis. Bener teh? Kunaon likum-likum ladus di masjid sok sanggeut wiridan. Lain urusan reungit kadar sabarna dulu. Dari urusan reungit mah di pangusepan ge buadan. Kunaon geuning reungit pangusepan mah enyo. Reungit masjid kabur. Padahal ngitungkeun genah mana di masjid jeung di pangusepan. Di masjid mah di keramik, lain cukup keramik diamparan ku karpet. Coba di pangusepan taneuh tibang diamparan jukut. Kuat ka 3 jam 4 jam teu mah waktu. Kunaon di masjid 15 menit kuat ka kabur. Oh jawabannya simpel, gablek biritna di pangusepan mah geus tuman ka didik. Tepat di masjid mah tak kablebean kopetna cantuman. Mata kerenyem. Wadonok pamane teh. Oh, repet. Siku. Ya bener. Jadi si orang kumaha ngadidik nu perlu dididik teh maaf lain akal wungkul supaya cerdas berpikir. Boga awaknya sarua butuh dididik sok geura hantem tolak ilmu. Buadeg pengetahuan, tapi awakna can siap migawe, cuma tinggal pangerti wungkul. Ya bener. Heuy mantok ka masjidna cadu sing hantem orangna bahas berjamaah mah nya mantok moal. Da awakna teu siapeun can kadidik ka leumpang aja leumpang ka masjid. Ai kitu mah campur ka pangusepan cacengkreng apa geus tuman. Pamane baju mana? Hati si Jero. Katos ka jampar. Jadi kembali kumaha cara urang ngadidik dina diri. Lamun teu tuman mah moal biasa, maka kubraglah aturan ulama fikih kewajiban nu jadi orang tua, nisbat kanu jadi anak, ngawurukan budak, mapatahan budak, ngadidik budak di umur memeh baleg di 7 tahun, lamun budak teu ngawaro sing sieunan. Nincak 10 tahun budak teu ngawaro cepret. Ajarkeun salat, ajarkeun wudu, ajarkeun maca Quran, kunaon supaya tuman. Ketika datang pangakti hukum ti Allah geus mukalaf, awak budak teh geus biasa, diri budak teh geus kadidik. Ieu mah geus gablek peju geura, lain budak teh geus budakan. Boga awakna can kadidik. Mata ketika teu can hideng-hideng, padahal geus budakan. Karena tibu budak teu tuman. Nya karti sok badegan ilmu geura. Tapi awakna teu dipersiapkeun mah teu dibawa tuman karena ibadah moal bisa teh. Ragem sok teh da kana samen. Karena memang aya arah-arah resep loba nu dagang rame. Dari pelebah udang subuh mah teu ragem teh. Mata teu rame. Pajajar gitu pinun. Dina udang mana ge sangeut-sangeut acan campur jeung batur tibang kalah kecepek-kecepek kacai ungkut-ungkut kusak deui. Kunaon karena urangna can kadidik can kabiasa. Sok geura ibu-ibu. Kunaon sawareh kuateun ditiung sawareh mah teu bisa ditiung. Alasanana arakeun jeung panas. Babatok nu mana dikakab arakeun jeung panas. Kadang ngengkeun arakeun jeung panas mah nya akur kabeh oge ngaran-ngaran dikakab bener teh. Kunaon atuh sirah batur make jeung kuateun geuningan nahan arakeun jeung panas ari urang henteu saeutik jawabanana. Batur mah sirahna geus tuman dikakab.
Urang macan kadidik ke babatok nama tak teu diturun. Komen aya sampo. Jadi balik kumaha cara Tuhan ngadidikna, bener teh. Sabetulna pengajian teh geus aktif di mana-mana. Papatah teh geus nyampe aturan naonan urang teu nyaho. Hanya saja pun naon berat ngalaksanakeunana. Heuh atuh da ari teu daek mempersiapkeun diri mah keur ngatungankeun. Moal daekeun ngeureuyeun. Maka wajar ketika ulama tasawuf ngalarang tulul amal. Naon tulul amal teh? Besar pengharapan cek urang mah terjebak ku harapan. Di mana urang berharap hirup terek lila keneh. Maka setiap datang kewajiban ibadah lah lain moal engke we. Ayeuna mah carape. Ayeuna mah keurariweuh, bener teh? Selalu bergantung karena bahasa engke we, isukan we. Tadi terjebak ku sebuah harapan rasa rumasa urang teh hirup rek lila keneh. Padahal tadi geus dibaca maotna misterius. Bener teh? Aya urang rasa pamelang kana diri. Dikala rasa melang timulna maot ke waktu urang kondisi poho ka Gusti Allah aya pamelang. Bangunna teh rada hare-hare. Darah rasana teh asa moal paeh teh nyata teh harapan teh. Padahal harapan mah karya kosong. Sok ge geura ngalamun akurkeun jeung kanyataan pajauh-jauh beda. Bener. Ngalamunan boga sawah 100 kotak mun jiga bunga. Buktikeun boro-boro ngojokan makai galenganna ge 1000. Nya. Tadi harapan mah bohong. Mata koyana ulah sok berharap terus. Rasa rumah sarek lila keneh. Lamun teu dimulai ti ayeuna teh kiraha deui. Ibadah teh lamun teu dinawae Tuhan ti ayeuna teh kiraha deui. Balik anu tadi. Jadi jelas ibadah teh butuh kasabaran. Mata di dieu urang kudu sadar di saat urang yang hareupan ibadah patulah patali jeung rasa wegah, rasa capek, rasa mung, rasa riweuh eta mah hanya saja alasan. Da geus ditumanan mah pasti bakal timbul sabar. Ngan sabar teh artina teh ulama hamperu. Ai hamperu teh meunah atau pahit. Tak kitu. Mata cangkeul tuur teh diuk di pangajian nya tak peuheut. Mata ngarasa ketika atel kureungit hiji cicing di masjid teh nyata teh naon pahit arti ku sarerea jeung tolak teh sok pilihan mun ngomongkeun ganjaran we geunah kalau bah ngomongkeun siksaan mah sangeuk horeng ai berobat teh pan meureun obat teh pahit pai obat yang obat sirop teh tuluy nanggung dibere tablet. Oyahna we pahit-pahit teh gayem. Oyahna lamun berobat kudu dahar obatna ieu mah bila tolak dipake caduekna rak di mana. Ayo we berobat, obat teh dihakang. Nya moal aya tapakna atuh. Di samping obat di dahar teh pantrang laranganana. Kitu mah laranganna di sorang dia tuh penyakitna kamu deui derekeun cager. Kurang balik kan tadi. Jadi kepastian sagala rupa anu terjadi ka diri urang itulah kepastian ti Gusti Allah. Ngan pada dasar intina Allah nyieun aturan dina agama sagala rupa aturan 7 poin kabeh hati mimiti halal haram, sunat makruh, mubah, sahih fasid. Pada dasar intina Allah rek nyibakeun kanyaan Allah ka urang. Ngan pedah lamun teu dijieunkeun aturan, kanyaan Allah eta urang bakal diabaikeun. Mata tapi kana gedung kana kata wajib oge. Ngan lamun geus nepi kana bahasa wajib mah balik ka urang da Allah mah teu butuheun. Ngawarok syukur teu ngawarokeun bae.
da ajang-ajang urang keneh teu matak rugi urang doraka Allah teu matak untung urang ibadah da ajang urang-urang keneh geus mentok kana basa wajib mah ngan boro-boro meureun salat jeung puasa jeung zakat jeung haji teh disunatkeun cacakan wajib ge loba nu henteu bener sok ge bulan puasa kamari tong diwajibkeun ku Allah jeung sunat aya nu digawe mah 30 poe moal buktina mana Senin Kamis korban dijengkeun sunat ML nya eueuh tak korban dijeng sunat ngan kunaon atuh pangna dijeng wajib di bulan puasa justru ngalatih tadi salah satuna ngalatih sabar ngan ari geus mentokna kana kata wajib urang sanggeut karo diteuing Allah mah da geus nibakeun kanya ka urang nitah latihan arti sanggeut teh kudu kumaha tuh wayahna meureun Allah nibakeun keadilan ketika urang teu ngawaro disampakeun ku Allah pambalikan neraka wah cenah daragem rame samanaan rame ragem sote neraka mah eueuh tempat siksa dina risalatul kusairiyah cek Rasul ada ngengkeun neraka paling rendah pangperlem-perlemna ada neraka lamun dampar suku ditincakkeun kana krikil neraka krikil batu sapriki mah kana krikilna we hungkul dampar suku nu antolna eta polok buat ngagotrokna teu mabul sirah saking panasna teh kakarak nincak krikil dampar suku kas kumaha meureun neraka nu aslina mata lain heureuyaneun abdi sering ngomong bisi sangeuk-sangeuk teuing salat mah cek soneta ku kuntung jarum coklat kana bitiskeun ces lah mun ngadat apa masih babal salat tiba ku kuntung saduga-dugaan ye aya samaruke dilawannya deh kerikil angkal kana dampar suku nu keunana watang mul sirah teh ngagolak saking panas sarua neraka ge jeung surga aya makanan aya minuman aya perhiasan aya pakaian dina neraka ge hanya saja bedana makananna makanan neraka minumanna minuman neraka pakaian neraka perhiasan neraka sarua aya perhiasan dina neraka ge anjabaniah teh ngajegal ka dina gerbang neraka teh nyekal kongkorong, nyekal bengge, nyekal gelang, nyekal cincin. Dina naon bahan bakuna rantai neraka asak beureuh. Sukurang teh nolol kan rup di kongkorongan. Ede, dirabut teh ngagorojus. Can ngadongeng hakaneunana neraka pas kumaha haruhak neraka. Can minuman neraka kakarak perhiasanna bayangkeun. Masyaallah matak lain lawan-lawaneun mending ngawaro sanyana mah dalindang Allah ibadah teh jang urang. Bener teh. Teu dolim Allah urang dikanarakakeun hanya saja Allah adil da Allah mah geus janji. Teu nitah ka neraka teh urang nu bedegong bener teh. Meureun cenah ai kitu mah siksa neraka geunah dina neraka teh moal lila murago langsung paeh moal paeh da paehna geus dimawatan di dunia. Mata cek Allah dina Al-Qur'an ulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairoha liyadukul adzab. Ketika orang diperangkeun kana neraka saking dahsyatna siksa neraka tapi ka rajen kulit argat wajib asik satulang gepeng bulu badana hum juludan gue ajak Allah kami agung buburu ngaganti omean ku kulit nu anyar tulang rajet diomean deui wajib pasiksak disangungkeun deui hulu gepeng dibuleukeun deui lihat dukul adab supaya orang ngasaan betapa dahsyatna siksa neraka mata dina neraka mah eueuh celah keur ngalamun eueuh dah siksana siksa abadi beda jeung di dunia sakumaha dahsyat kali ku hirup di dunia aya kene sempet na 30 bari ngalamun Gusti ieu nasib di dunia mah aya sempet keur ngalamun awak gering imah di kebun angin tapi karuntuh
motor turug-turug leungit anu mau sana kalakah penggat pamajikan tuluy ngajak pangsiun rumah tangga Oh, kata ini ra. lagu raset hayu Ibadah. tapi kan akar hiu aya kene sempat nangkep bulu bari ngalamun Gusti ieu nasib kabingat di dunia dina neraka mah eueuh celah keur ngalamun eueuh saged ikut eueuh terus digagna eueuh perek hanya saja lamun iman Islam kabawa mah aya keneh harapan hanya sesuai jeung kokotorna kan lamun iman Islam teu kabawa mah wayahna geus eueuh harapan hanya saumur-umur dia Mas meskipun memang anyar dihanyakeun mah tina neraka rupana beda tutung beungeut na hideung mata begitu dihanyakeun mah datang ka surga teh teh pada neuleuh ku penghuni surga malah ditanya pendatang anyarnya teh urang kireum teh era beda tutung beungeut ngan tetep paditunana mah sarua dan diseuseut dina bengawan surga hanya saja begitu anyar-anyar beda rupana tah ieu urang nu perlu sadar urang liutkeun lawang berarti nganungkung si urang ka dunia teh lain keur gegenahan lain keur bubungahan lain keur kukumpul jang tinggalkeun tapi kukumpul bekal jang bawaun kamana nyata ka akhirat kunaon masang kudu boga bekal akhirat mah dua tempatna hiji surga dua neraka bari dipisahkeun teu hiji ari surga jeung neraka geus aya kiwari teh hanya sawas kade ahli sunnah wal jamaah wajib ngayakinkeun kana ayana surga jeung neraka geus dijieun ku Allah kiwari hanya saja surga jeung neraka hari ini takarak aya can ayana naonan kunaon karena nu nyieun fasilitasna naon di surga jeung neraka urang iraha ayeuna di alam dunia jadi surga teh masih kene kosong neraka ge masih kene kosong tah nu nyieun naon di surga di neraka teh urang matak balikeun urang ka dunia rek nyieun fasilitas di mana rek di surga di neraka lamun rek di surga rek nyieun fasilitas kawas kumaha narek nyieun istana narek nyieun saung sadak di surga terserah dina neraka sama bisi teu percaya tingali dina ayat Allah ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijarah alaiha malaikatun giradun sidadul layang sunallah ma amaruhum wa yafaluna ma yumarun wallahu alam bimuradi dina kitab Qisasul Auliya salah satu walina Allah nu ngaran Syekh Bahlul beliau orang Baghdad hidup di zaman Raja Harun Ar-Rasyid. Satu ketika Syekh Bahlul hilang di waktu 2 minggu cek Raja Harun Ar-Rasyid si Bahlul kamana cenah ngaleungit di tetangan eueuh si mana orang 2 minggu datang lul ente di mana cek Raja Harun Ar-Rasyid tas ulin cenah tuan raja jalan-jalan di mana tina neraka wede cek Raja Harun Ar-Rasyid Bahlul ulin kana neraka ku heueuh ieu bener cek raja kumaha lalu datang ka itu telepon telepon itu nawin baru anu ngatoroan, woi, ternyata orang malaikat Malik ditempo kota Hasun cek saya baru rupa anak. Sebab memang malaikat Malik siapa yang diciptakan ku Allah sampai hari ini tong wakasuri senyum pun teu pernah. Katus abina-bina. Beda jeung malaikat Ridwan atau juru kunci neraka meureun nya maramai. Pantes ku rupa anak. Man anta cek malaikat Malik, sacenah maneh anak Bahlul. Min ayeuna anta di mana cenah maneh anak bin Baghdad taulat di Baghdad ila ayeuna arek ka mana ilanar rek kana neraka rek naon hayang lempor neraka teh kos kumaha buktina us teu meunang cek malaikat Malik can waktu dibuka alah buka cek Syekh Bahlul teu meunang buka 3 kali akhirna cek Syekh Bahlul lik lamun mukakeun ku kaula dibejakeun ka Allah mohon maaf kaula nepi kana neraka izin ti Allah tadi dia derajat manusia lebih tinggi daripada malaikat hanya saja ketika manusia lu mampu ngalawan karena dirina karena nafsuna buang ego
darajatna disaluhureun malaikat ngan lamun teu bisa ngelehkeun kana ego dirina darajat manusia leuwih rendah tina sato hewan rumah rodana aspala sapilin bahkan dina ayat nu sanes mah balhum adol ulai kapal anam balhum adol gelokna manusia bakal leuwih gelok tinimbang sato hewan kebo asup ka kebon batur teu sing nganyut karung tibang sabeuteuna beuteung hayam nyerang poe parek batur di mana ukur mawa karung tibang sataki kateli tapi manusia suka bonteng batu lain ukur mawa karung tuluy jeung tangkalna di banyutan gelok kan jelema mata leuwih gelok tinimbang sato hewan oge ketika derajat manusia leuwih ingat tinimbang sato hewan jalma nu teu bisa ngelehkeun kana ego dina dirina mana ego teh ketika ku Allah kita ibadah da urang sangeup teh sangeup bener ego teh teu ngawarok ka Allah malah ngawarok kana kahayang diri nu padahal kahayang eta matak yang sarakeun teu bisa sat ini mang sato hewan tapi ketika jalma bisa ngelehkeun kana ego dirina darajatna bisa ngelehkeun darajat malaikat mata tetep makhluk kamuliaan mah jalma ini ja'ilun fil ardi khalifah bahwa manusia adalah mimpin kehidupan pikirkeun urang teh mimpin laut urang teh mimpin sawah urang teh mimpin kebon urang teh mimpin pasar dan lain-lain kunaon urang meunang sok dieleh ku laut dijajah dipimpin laut cek laut ini cak adieu si waktu salat teh ngadidik si gablang pikirkeun mulia mana urang jeung laut menang kunaon diperbudak laut lain laut nu kudu kumaha urang ka ieu mah heueuh urang kumaha laut edan sumpah menang jadi diperbudak ku sawah mestina sawah kumaha urang lain urang nu kumaha kotakan pacul nu kumaha urang lain urang kumaha pacul kanti depan urang teh pamimpin ini ja'ilun fil ardi khalifah mestina mimpin atuh lain orang nu dipimpin dunia mestina orang nu mimpin dunia nah antukna cek malaikat malik cek saya bahlul buka cenalik nempo nya sieun dilaporkeun ka Allah buka ai brai teh dibuka horeng neraka teh kosong cek saya bahlul geuning kosong cenalik eueunan naon gitu cek malaikat malik kumaha pan bedana namun tempat siksa neraka teh kitu-kitu lain kitu cek malaikat malik kenteng dikaduniakeun teh terproduksi siksa neraka ladang teu salat ladang teu puasa ladang teu zakat dan lain-lain ta eta nu bakal jadi siksa dina neraka karti matak siksa neraka teh dijieun ku urang syariatna Allah nyieun tempat siksa nu ngeusianana urang jeung nu nyieunna kadar tinggi jeung rendahna neraka dijieun ku urang iraha ayeuna di alam dunia mata baginda Rasul dikala ku malaikat malik geus waktu beres jalma kabeh dikasugakeun di neraka rek ditutup pintu neraka cek Allah lik lawaka naon kene Gusti cenah neraka ge geus pinuh heurin heurina neraka cek Rasul gado jeung gado teh ketrok eueuh deui celah saking padatna neraka beda jeung heurin di dunia mah heurin teh heurin marhaba lamun urang geuning hadiah kunaon di luarnya tah heurin waduh otak teh sisina wungkul tengahna mah kosong heurin di dunia pinuh di dunia neraka mah lain kitu gado jeung gado teh ketrok geus eueuh deui celah saking ku padat begitu gitu tuh malaikat malik cek Allah kehalari lawakan naon kene cenah Gusti bisa ya umat Muhammad nu dipikanya jeung kana Muhammad gerak wajayan baginda Rasul asup-asupan ti mimiti pintu neraka ka 1 sampai neraka ka 7 wajayan umat pertanyaanna Rasul teu panaseun kana neraka hanteu kunaon karena Rasul waktu di dunia teu pernah nyieun siksa arti jadi sanajan kana neraka itu fungsi nyieun siksa mah teu macaknya disiksa urang mah sangeup sok teh kana neraka karena rumasa waktu di dunia tukang nyieunnan siksa paham surga sarua kosong hanya saja ketika orang mereka surga kembali tergantung cara orang nyieun fasilitas waktu
ayeuna di dunia. Maka jeung Imam Ghazali salah satu jalan kebahagiaan tina tilu konsep salah satuna sing daek gugunuk jang bawaeun tong pati gugunuk jang tinggalkeun. Ieu nu kudu inget sing daek gugunuk jang bawaeun tong pati gugunuk jang tinggalkeun. Ieu marajeun gugunuk ngan tinggalkeun. Bener. Lumana nu kudu dibawa teh kabeh nu dibikeun ku Allah ka urang kudu aya nu kabawa. Anak didik supaya si anak nganterkeun kana kebahagiaan. Nyata kabawa balik jasana anak. Pamajikan didik. Hartabana sarua. Ulah rajeun gugunuk ngan tinggalkeun we. Ai bawaeun eueuh. Teu nu bakal rugi. Rugi ka bina-bina. Kana tong pada ngagarana. Mulia kata jelema teh lain agama. Keur ibadah nganapakan anak pamajikan. Ulah kade ulah amat. Kunaon bisi matak teu tulus meunang ganjaran kolamna. Kusabab kotor hate amok ka batur. Jadi kudu legowo jeung bijaksana. Ku jalan kitu teh batur teh ibadah teh. Naon melahan apakah anak jeung pamajikan. Surang balikeun deui. Kudu daek gugunuk jang bawaeun tong pati gugunuk jang tinggalkeun. Salah satuna urusan harta bana. Rata-rata jelema nu eling teh jang tinggalkeun we. Paribasa jang wariskeun. Mohon maaf lain ulah ngawaris. Da ketika bana dibeakeun kana perjuangan ngahalangan ahli waris tujuanana haram cek aturan paroid. Firmanul warota ngan hanya saja tong diwariskeun kabeh da ketika geus gep ku anak mah ku ahli waris moal elingeun nu aya diparputkeun tetep urang nu kudu nyisihkeun kanti ta ieu urang teh nu kudu sadarna kadang-kadang panhawana teh teu karikunyaan jeung teu ari ku sieun bea padahal mah dipake perjuangan mah justru janji Allah bakal ditamah. Ngan ketika gugunuk jang bawaeun tadi ge urang teh katemuna jeung ego pagedugna. Sok sieun bea. Padahal lamun urang teu nyisihkeun jang bawaeun jelas urang di surga moal boga fasilitas. Bener teu? Kenaon atuh nu kudu dibawa ku urang ieu lain ukur cuma salat jeung puasa puguh eta mah da modal pokok sabab kieu ibadah teh dibagi dua cek Imam Ghazali hiji ibadah sunat kadua ibadah fardu. Ibadah fardu modal pokok ibadah sunat bati lamun urang ekonomi di dunia ngagolangkeun modal pokok teh nu diteangan teh bati ta batina teh ibadah sunat. Ngan lamun urang digawe hirup di alam dunia urusan ibadah wajib ngumpul tibang boga modal pokok mahi ongkos mana nepi ka surga ngan lengkapna fasilitas moal aya kunaon da batina matina sunat. Arti batina mah dina sunat tetep tibang sabatas nepi ngan lamun urang waktu di alam dunia ibadah boro-boro sunat padu ge loba coceng wayana ceuk Imam Ghazali moal nepi kunaon tong ngomongkeun batik usaha nabe mau tulus dan modalna eueuh. Jadi sholat, zakat, puasa, haji mah jeung kewajiban lain eta mah ukur pokok. Hanya sabatas ongkos, tah nu jadi fasilitas mah adalah tina pasunatan. Mata ngeureuyeuh diajar taekeun kana qobliyah, kana ba'diyah. Teu kudu berat 2 rakaat we heula duha diajar. Diajar udang tiputing. Ulah bae-bae tiputing.
Geus mah pirang-pirang tibang bisa kiih ge latihan kiih heula 10 tahun. Latihan kiih heula berarti kena latihan kiih heula da. Teu dipereuyeun seutik-seutik mah nyasa teu kan wayahna we isengkeun kitu. Ruhai. Ayo. Kalau mah pribados gitu lah. Terus tingkatkeun seutik-seutik. Lamun jalan di tempat urangna moarekeun dewasa urusan kaimanan. Arti tak jadi balik surga jeung neraka teh simpulna kiwari geus aya ngan nu nyieun fasilitas di surga di neraka urang ayeuna waktu urang di alam dunia mata krek nyieun imah kumaha urang di surga sok nyieun di ayeuna mata diajak ku para pejuang ku kiai diajak ngabangun madrasah diajak ngabangun masjid naon eta teh justru keur fasilitas urang di surga justru keur fasilitas urang di surga lamun urang teu daek andil besar saha nu rek nyalametkeun jeung naon nu rek nyalametkeun mata abdi mah sok teu pati setuju ketika dibangun ku deungeun-deungeun masjid di lemur dibangun ku deungeun-deungeun abdi mah kurang pati setuju kunaon karunya ka urang lemurna boga jasa naon tibang ngenongan imah batur bener teh sok pikir-pikir itu mah yang ka surga teh batur apa urang kunaon menang jadi dibikeun ka batur proyek coba pikir-pikir awas urang mau boga fasilitas di aya lamun urang teu terancamkeun zaman kiwari moal beak dipake berjuang moal abdi ge teu usaha saumur abdi di lemur abdi teu pernah eureun ngabangun beak teh beak aya we kunaon panahapot-hapotan justru urang ge inget jasa naonna tuh hirup keur bawaeun balik eta hanya saja ingat bawaeun balik teh naon lamun urang teu ngancamkeun waktu urang di alam dunia tak sok balik berpikir abdi pernah satu ketika ditawaran terima kunci aya jelema datang or masih kena daerah urang bahkan masih kena kakak itu hayang pangabangunkeun pasantren nu penting terima kunci jeung nu gawe jeung nanaon ditanggung jawab jeung jalan-jalan rek dipanggieunkeun cek abdi lamun kitu mah abdi teu sanggup kan lamun arek sodaqoh sok entong nutup jang urang dieu ge harayangeun karunya teh dibeakeun ku sorangan lamun arek masuk ka dieu teh duitna entong ditanggung kabeh ceng teh dan bisi batur anu hayang nah ai kitu mah hayang ku sorangan tibang urang narima kunci mung ceng teh meureun uing di akhirat tibang jadi sema di tempat nu batur satu sisi mah jika genah dipanggieunkeun pikirkeun urang teh rek bali ai digeunahkeun ku batur urang nana rek kitu jaga arti tu sararea mata kalau aya proyek di akhirat tong sok silih tuding tong sok silih andalkeun sok sing sadar ka urang teh rek balik mun teu nyieun fasilitas mah saha rek nulungan nya urang balik deui kana tadi jadi waktu orang di alam arwah iradah Allah geus nantukeun masing-masing orang pianueun termasuk turunna wabah corona tahun 2018 akhir 2018 2020 2021 teh geus aya katampuanana hanya saja asbab pituruneunana memang mualah ai turunana mah geus mubrong katantuan ti Allah ngan asbab pituruneunana memang mualah salah satuna akibat perilaku manusia nu mana lain urang karuhun urang kolot-kolot urang nu geus maraot akibat doraka maranehanana imbasna teh ka urang
Kan lamun urang ayeuna teu eling, urang namaot efek perbuatan urang teh imbasna sarua ka anak incu urang. Matak sama-sama kudu eling. Urusan di dunia di akhirat mah tibana ka urang. Nah di dunia mah Allah mere jeda ke umat Rasul mah. Matak awas landang doraka urang teh bakal katurunan urang dibikeunna. Lu bakal korban teh generasi. Karti ini hakikatnya tegas katang Tuhan ngan supaya wabah ieu ulah lila teuing muga urang ngadoa ka Allah sing bumuru diangkat supaya kembali normal. Ayo sama-sama kembali, sama-sama sadar, sama-sama eling, sama-sama ngalobakeun istighfar sawereha. Karti ngan lamun si dituding saling salahkeun mah jelas wabah corona ieu moal-daekeun berakhir. Samemeh pengajian ditutup kurang doakeun barudak mudah-mudahan belajarna sing harusu kalayan sing hasil ilmu nu manfaat nu ngalajarna ge sing barokah. Urang maca sholawat Ibrahimiyah minta ka Allah muga wabah corona ieu sing buru diangkat ku Allah. Hiji anak kadua muga meureun urang sadaya dijaga diraksa tina wabah corona. Ulah mata kakeunaan dan geus tol kasa urang mah tetep menular, teu bisa dipungkiri tetep menular. Teu aneh panyakitna mah kawasalesma. Kawasalesma. Ngan rentan ketika tiba kan geus aya panyakitan gitu paurna nama. Urang maca sholawat Ibrahimiyah 11 balik, sholawat anu aya dina atahiyat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama barakta 'ala sayyidina Ibrahim wa 'ala ali sayyidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid.
Muga-muga permohonan orang sadaya nu tadi dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Kalayan urang sadaya diampura dosa, oge dipaparin taufik jeung hidayah ku Allah. Bismil Fatihah. Hadanallahu wa yakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.